Lampen. Habis adaya di kelompok ini bade wawancara payena perkawis seni tari kanggo tugas bahasa Sunda di SMA Negeri 2 Subang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasabi Sri Fitria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasabi Ica Alisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Wasabi Zahra Widya Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Wasabi Mesya Pertiwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasabi Nia Nurul Saumi. Wasabi Yunika Salma Patrina. Wapunten Wasabi Zahra Widya Putri di SMA 2. Abi di dia pada ngawancara bapak perkawis seni tari. Kata Rosana, nuka hiji tari naon wae anu ku bapak diajarkeun. Tari anu diajarkeun ku bapak, upami disanggar mau di dina ku bapak nyaeta tari jaipongan. Tari jaipongan margi di Subang mah anu sering ditonton sareng di dangkeun ku masyarakat teh jaipongan. Cuma di Subang mah munculna seni jaipongan mah. Mentakan bapak nerapkeun nana dina tari jaipongan pula gitu kang kasanggar-sanggar mah. Bapak ngajarkan tari. Bapak memang kapungkur resep dinunari. Satos resep di gelut itu bapak, terus bapak ngelajangkan tak perguruan tinggi ISBI Bandung jurusan tari. Kita satos rengse didinya, bapak ngajar tari. Ayah tujuan aku hiji kanggo ngalestarikeun budaya dina bidang seni tari. Tah usaha deui lamun bidang seni tari tradisi ieu dimulai kurang, berarti ku masyarakat Jawa Barat umumna khususna ku daerah Subang. Tah kunaon tadi teh ngaku tarasanana? Tah hiji meunang tadi nabi parangan kaduana, maksud kaduana, sangka masyarakat Subang khususnya Jawa Barat aku diajar dulu bapak teh biasa mengenal sarang dicinta kaseni tari tradisional, tari tradisi bang, di antara nak kita jaipongan. Upamin udah ajarkan tari ku bapak, upamin juli sanggar-sanggar, nyata murang kali TK, murang kali SD, SMP, sarang SMA. Nah, kaya deh nyata di SMK kesenian mah, nyata siswanya, siswa SMK. Anu diajarkan tari, nah itu ukur jadi penganukul. Tapi sama berarti di rumpun tari, anu jadi kurikulum, anu jadi bahan pembelajaran di SMK kesenian. Di antaranya ayat tari wayang, tari topeng, tari kursus, tari cecek semantri, sarang tari rakyat. Nah, pesertana upami nu disanggar-sanggar mah nyaeta murang kali di TK, SD, SMP, SMA. Upami disanggar, upami di SMK kesenian mah nyaeta siswa-siswi SMA, siswa kesenian Subang. Iya teh di sanggar-sanggar berarti nya. Upami di sanggar mah ngawitan ngajar teh sipeun kudanya di sanggar toleator kapungkur warki 2017. Terus diren di sanggar toleator, terus di sanggar itu kentra perahyangan suruh Brendeng sekitar 2014. Ini sawasi. Nah, ainan masih mayang di Sanggar Balesora di waktu 2015. Sanggar Balesora Dawan sarang di Sanggar Cinta Tegal Kelapa. Dan ada sumber di Sanggarnya Sanggar Toleater 2017, terus Sanggar Mitra Perhiangan 2014, terus Sanggar Balesora 2015, Dugi Kentaina 2020, terus di Sanggar Cinta 2020
2016 2016 sampai ketika ayeuna masih berjalan. Jenten anu masih berjalan nyaeta Sanggar Balesora sareng Sanggar Bika. Terus saya geuri upami kabuleunna nyaeta Sanggar Desta Production. Mah upami misalna kurang kali sanggar anu teu acan masih pirang keneh da jadi sanggar ya sebab tapi ibu bapak anu alamatna di Pangkeureum Beca. Selain abdi ngaulang di Sanggar-Sanggar Kalesan di Subang aya lembaga pendidikan SMA kesenian di Ngawitan Marsi 2014 bapak tos ngaulang di dinten tahun 2014 di tingkat ayeuna 2020 masih ngaulang berarti tos saparawarsi untuk warsinya berarti ngaulang di SMA kesenian di warsi. Ayam.